maha rohim, zat aing maha gopur. Taeta puji kodim alal hadis, puji hadis alal hadis, puji hadis alal kodim, puji kodim alal kodim. Wabeh lu Allah. Lain orang. Kesanan Allah ketika orang hayang dipuji musyrik. Ngaranna syirkul khofi. Hayang ke alam teh ngaranna riya, ngaranna syirkul khofi. Urang salat hayang ke alemna ku makhluk syirik khofi. Moal digajar siksa. Lantaran nu nita salat saha Gusti Allah, nu ngagerakeun salat saha Gusti Allah, nu mere tanaga saha Gusti Allah, nu mere ilmu kana yen eta salat teh wajib saha Gusti Allah. Kunaon aya dilaksanakeun hayang ka alam ku pimitohaeun. Ih, cek Gusti Allah aing nu nita sia hayang ka alam lain ka aing. Cokot Gusti ganjaranna ka ditu di neraka tuh. Tah eta syirkul khofi. Pan puji teh nu aing kabeh ge mentak alhamdulillah sakabeh puji eta tetep ka Gusti Allah. Sadaya puji rek puji qadim alal hadis, pujina Allah ka makhluk, rek puji hadis alal hadis, pujina makhluk ka makhluk, rek puji hadis alal qadim, mujina makhluk ka Gusti, rek puji qadim alal qadim, Gusti Allah ka Gusti Allah, nu Allah kabeh. Urang mah teu boga nanaon. Ulah yang dipuji. Ese jasa. Yang dipuji ku gagah ai gagah nu saha. Dicabut sia ku Gusti Allah gagagahan sia nu sia hayang kapuji ku gagah sia isu pake teu dicabut. Bahaya. Aing mah hayang dipuji teh kulantaran jabatan aing luhur ai jabatan nu saha isu pake to lain jabatan na bae dipodaran sia. Balok tinggal balok sia tah dina pundak. Leg-leg ku sia balok. Yang dipuji kulantaran sugi ai harta nusaha nu Gusti. Ai sia yang dipuji ku kasep, ai kasep nusaha nu Gusti. Ai nu sia nu mana eueuh nu siaan. Hayang kalem mah ulah kumaha kain cak Allah. Lantaran sia boga ilmu aing eta teh cabut sia ku aing ilmu. Sia yang kalem ku gagah dicabut sia bahaya sia. Sia yang kalem ku sugi cabut ku aing harta sia. Awas lamun geus dicabut ku aing deuk ka mana sia montayang. Deuleu mantan lurah nu ngajopak ku ari teu boga nanaon. Baheulana mah gede hulu. Deuleu di unggal lembur. Teu kudu disebutkeun ngaran-ngaran. Deuleu mantan camat. Nu kamari ieu kakalayangan paeh boro-boro boga mobil.